Dan jadi Rasul di dunia keneh tos nyapaatan komong di akhirat. Jadi cariosana moal nyulaya gitu. Sebab memang wajib kasifatan ku sifat sidik. Wa annahum ma'sumuna minal wuqufi muharramin aw makruhin. Jeung para rasul mah maksum diraksa tina ngalaksanakeun anu diharamkeun bahkan anu dimakruhkeun. Rasul mah kanu halal ge henteu kokomoan. Kanu makruh geus kajaga, kanu haram komo. Urang mah kan anu halal kokomoan, anu makruh osok, anu haram panasaran gitu. Digabret we urang. Dahar anu kudu nyihatkeun ngadon jangan jadikeun panyakit urang. Sebab memang salah ngaracik. Lamun anu halal wungkul mah jadi penyakit. Ande mah bumbuan ku makruh, uyahan ku haram. Ongkoh dahar teh enak, ongkoh mahal, tapi jadi penyakit. Sebabnya kitu meureun racikanana. Tarasul mah bujeng-bujeng anu haram, anu makruh ge diraksa, anu halal ge saperluna. Pan Rasul mah tuang, moal waka tuang lamun can lapar, memeh wareg liret eta Rasul. Rasul mah moal tuang lamun can lapar, can wareg liren manteng eta Rasul. Bari nyandak tuangan ge pan kutilu Rasul mah. Kutilu itu urang mah kabayang mun kutilu sigana moal bebeunangan komo sangu di angunan kabayang. Itu linghas na sangu teh beureun gitu. Cokot leos deui. Matak janten kakiatan tuang moal janten penyakit. Jadi diraksa tina haram termasuk tina makruh, halal oge kadar butuh. Wa annahum muballighuna ma umiru bitablighi. Sifat anu wajib di Rasul kadua teh nyata wajib kasifatan ku sifat tabligh. Naon anu diperintahkeun cek Allah didugikeun bakal didugikeun, moal disumput-sumput. Termasuk dina urusan-urusan anu sifatna adat. Jadi Rasul mah lamun aya hukum ti Allah rek amis rek pait dugikeun. Balighu anni walau kana murron, matak diajarkeun ka para sahabat, hei para sahabat dugikeun hukum anu geus dibejakeun ku kami ka umat meskipun eta hukum teh pait gitu. Wayahna tepikeun. Sabab moal disumput-sumput. Aya urang mah kan sok aya disumputkeun. Lamun lawan bicarana ya mun bejakeun bisi ngambek ya urang mah kan kadang-kadang cadel gitu komo geus kaasaan mah pamerena tuani nyarek jadi cadel kan si eta ngalakukeun haram tapi kamari mere duit gitu moal wani nyarek jadi cadel kan akhirna teu ditepikeun hukum tarosoma tabligh pasti dirugikeun rek amis rek pait dirugikeun sabab wajib kasifatan ku sifat tabligh. Wa annahum hadzikuna jeung Rasul mah pasti calerdas. Sabab wajib kasifatan ku sifat patonah, pinter. Mustahil Rasul bodoh. Mulai diurang presiden pantina rosada. Entak baheula pernah ngalogat warosada lan presiden logat nanti presiden udah pan pinter rosada teh presiden mah mungkin bodoh cenah pasti pinter mah tak jadi presiden ge dan bodoh mah moal bisa jadi presiden gitu mata warosada lan presiden dina rosada pan presiden diurang dada rosada dada pinter pinter lah teuing pinter naon teu apal. Jadi Rasul mah wajib pinter, pasti pinter, mustahil bodoh. Bihaisu yakunu fihim qudratun ala ijami husumna sabab lamun Allah ngalungsurkeun Rasul di hiji tempat, Rasul can lungsur musuhna mah geus aya. Nabi Musa dilungsurkeun di Mesir, memeh Nabi Musa lungsur pan Firaun geus aya geus nyampak. Kangjeng Nabi memeh diutus Rasul Abu Jahal geus aya.
Jadi heula keneh musuh daripada nu bakal ngalawanan musuh. Mata perlu kepinteran keur ngelehkeun eta mah ngelehkeun dina hujah. Termasuk dina ngelehkeun ke strategi perang lamun kudu perang misalkan. Tak mustahil Rasul bodoh, wajib Rasul kasipatan ku sifat pinter atanapi patonah. Taya sifat anu opat sidik amanah tablik patonah ente. Ieu teh tajibu lil mursalin wajib kepada Rasul mah. Rasul wajib jujur alias bener, Rasul wajib tabligh ngadugikeun, Rasul wajib amanah teu khianat, wajib pinter berarti mustahil Rasul teu jujur, mustahil Rasul nyumputkeun, mustahil Rasul bodoh, mustahil Rasul khianat gitu. Terus aya daya disebut nabi, tan nabi mah sanes Rasul. Setiap Rasul pasti nabi. Setiap SMA pasti SMP, pernah SMP. Ngan setiap SMP moal SMA. Sapinter-pinterna budak can pernah ngalaman kolot. Kolot pasti pernah budak. Sabodo-bodona kolot pernah ngalaman budak. Jadi tetap unggulan kena kolot. Sabab geus ngaliwati pasti jadi budak. Sapinter-pinterna budak moal bisa ngalehkeun kolot sabab budak mah can pernah ngalaman kolot. Setiap kolot budak tegasna pernah budak. Teu setiap budak pernah kolot. Setiap Rasul nabi, udah pasti Rasul mah nabi. Ngan teu seunaon nabi sanes Rasul gitu. Jadi mun ieukeun mah nya nabi nya Rasul, aya anu nabi wungkul gitu. Model Kangjeng Nabi Muhammad jaga nabi jaga Rasul gitu. Tapi model naon Nabi Ar-Fahsad aya nabi eta mah nabi wungkul. Ente Rasul. Naon bedana nabi jeung Rasul? Aya bedana. Ari Rasul mah wajib kasipatan ku sifat khususna tabligh. Ari dina segi sidik amanah patona mah nabi ge sami, nabi leres jujur moal bohong, nabi amanah leres moal khianat, nabi pinter ngan dina tabligh bentenna. Tan nabi mah teu wajib tabligh. Matak teu sakedik nabi mah aya teu gaduh umat. Da sabab teu nganepikeun. Benten sareng Rasul, Rasul mah kudu nganepikeun. Syaratna kudu nganepikeun ka karajaan ten Rasul. Jadi wa amal anbiya ghairul mursalin fala yakunna mubalighin. Jadi teu aya sifat wajib tabligh di nabi. Sifat wajib di nabi mah tilu, sidik, amanah, patonah. Lamun sifat wajib di Rasul mah opat ditambahan sifat wajib tabligh teh. Nya lamun Rasul teu kasifatan wajib tabligh meureun hukum agama mah leuwih ka urang da teu wajib tabligh moal ditepikeun da teu wajib meureun. An paya jibu tasdik bi annalillah rusulan. Orang wajib ngebenerkeun bahwa Allah teh ngutus para rasul jeung para nabi secara garis besar. Jadi orang teu kenging inkar. Teu kenging inkar, bahkan ka sebagian rasul teu kenging kudu sadayana diimani. Bahkan saur Imam Suhaimi, na'am yajibu alal mu'min tina sapalihna kewajiban seorang mukmin teh ayyak lama wayu lama wayu an lima urang kahiji kudu terang ka Rasul jeung kudu mere nyaho ka saha sibian ka budak nisa ka istri hudam lamun urang gaduh pembantu bejaan teh pembantu urukan budak urang kudu diurukan sabada urang terang ya diurukan sahawae Rasul anu wajib ku urang dikaterangkeun termasuk istri urang termasuk pembantu urang gitu
duh da urangna sibuk nya wayahna abuskeun ka ustad cenah dibejaan kawajiban lamun henteu doraka nyata urang wajib terang jeung masihan terang ka keluarga teh kana pirang-pirang jenengan rusul anu ditutur dina Quran sanes anu 313 114 115 tapi anu ditutur dina Quran gitu aya sabariji dina Quran cek sapalih mah 20 genep cek sapalih mah 25 mana wae anu 20 genep atau 25 teh taya ku Syekh Nawawi nadomkeun asmaul rusulin bi Qur'anin alaika tajib wajib urang terang pirang-pirang jenengan rasul anu aya dina Quran mana nu kahiji Kangjeng Nabi Adam alaihi salam nu kadua Kangjeng Nabi Zakaria ya teu tartibnya dina periodena teu tartib anu kadua Nabi Zakaria nu katilu Nabi Yunus ieu mah tartib dina urutan Qur'ana ieu mah nu pertama disebut na Qur'an teh dina ayat pertama Nabi Adam dina surat Al-Baqarah teh teras Kangjeng Nabi Zakaria nu katilu Nabi Yunus dituturna Qur'an teh Nabi Yunus mah kisahna anu di dahar lauk kaluar tina lauk naon tuangna Nabi Yunus susu domba jeung waluh gitu matak waluh mah keur lambung sae nya kabayang pan Nabi Yunus 40 dinten 40 wengi teu tuang kabayang prapet peujitna kan mun urang mah geus mah meureun lah matak susu domba teh sae ari susuan mah lah sae lah dijamin rek susu naon oge sae gitu lamun tuangan keur pencernaan memang waluh nu sae Nabi Yunus ge baheula nuang waluh normal deui peujitna nya cenghar deui baheula pan can aya promah meureun zaman Nabi Yunus mah mun aya milanta menang milanta cek Nabi Yunus jadi ku susu domba jeung waluh model urang mun aya nu tipes ngulup waluh we ayeuna ku susu beruang mun aya nama sanes susu beruang susu cap beruang teh lain susu beruang kabayang kumaha meresna beruang susu domba atau susu sapi anu geus difermentasi capna we beruang anu urang kan kadang-kadang sok nipu itu cap teh naon produkna haram tapi capna halal gitu daging babi cap onta pan padahal daging babi pada capna onta bahasa Arab dina eta teh oh ieu mah halal tinggal di bahasa Arab aya dahareuna halal tapi perkarana haram gitu nya model susu beruang ai beruang mah kan teu kenging konsumsi mending kana susu sapi cap anjing daripada susu anjing cap sapi mah anu kaopat Kangjeng Nabi Nuh nya terkenal Nabi Nuh dikisahkeun dina Quran anu nyandak sajodo-sajodo makhluk kana parahu ketika tufan saalam dunia anu kadua Nabi Idris tan Nabi Idris mah anu ical di leuweung diudag-udag ku umatna rek dibunuh ta eta mah ku Allah disumputkeun matak aya bahasa naon muncak bahasa mah moksa tilem moksa teh cek orang Hindu mah kan moksa jelema jugjug eueuh mun maut di mana kuburanna eueuh tamu dan Nabi Idris mah istilahna moksa gitu ku Allah disumputin matak Nabi Idris mah jumeneng kene aya kene ada can pupus can wafat disumputin teh di leuweung ketika diudag-udag ku umatna rek dibunuh anu kagenep Nabi Ibrahim ieu Abul Muwahhid anu ahli filsafat pemikir kerak pemikir kuat Nabi Ibrahim matak disebut Abul Muwahhid anu teras ngalungsurkeun we ti Nabi Ibrahim teh Kangjeng Nabi Muhammad SAW ti jihad Siti Hajar gaduh putra Nabi Ismail tah mah ka Mekah ka Bani Quraisy lamun ti Nabi Ishak ka Bani Israil tah mah orang Eropa orang Amerika ya tidinya ti Nabi Ishak lamun ke daerah-daerah Asia yang ti Nabi Ismail tah mah ti Siti Hajar gitu
Memang dina segi naon surah memang Nabi Ishak mah gaduh soca anu biru pan dina tareh mah. Biru soca Nabi Ishak mah. Lamun Nabi Ismail mah coklat. Urang mah hideung teuing ti saha. Panon teh hideung cenah. Mun coklat ka Nabi Ismail cenah. Lamun biru ka Nabi Ishak mah orang Eropa bariru pan socana. Urang mah hideung ayeuna mah warna-warni anu beureum aya. Anu hejo sumuka ungu-unguan nganggo alat teuing ti mana eta mah itu. Mata Asia mah Timur Tengah meureun Asia eta mah ti Nabi Ismail lungsuran. Tapi sadayana ge ti Nabi Ibrahim. Katujuhna Nabi Ilyasa. Kadalapana Nabi Ishak, Nabi Ishak putra Nabi Yakub ieu mah. Nabi Ibrahim putra Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim kan kaduh putra teh dua. Nabi Ishak sareng Nabi Ismail. Ti Nabi Ishak engke lungsur kangjeng Nabi Yakub termasuk kangjeng Nabi Yusuf. Bani Israil tah mah. Termasuk engke Nabi Musa alaihissalam jadinya. Termasuk Nabi Isa Ali Imran kan tidinya Siti Maryam. Sebab Bani Israil. Lamun kangjeng Nabi ti Nabi Ismail. Solihihim teras kangjeng Nabi Soleh. Nabi Soleh mah anu gaduh mukjizat tiasa ngaluarkeun anak onta tina lebet batu. Bahkan ieu onta Nabi Soleh engke bakal jadi penghuni surga. Onta Nabi Soleh mah ka surga. Padahal salat tara ngaji tara bisa ka surga. Kiraku urang sok ngaji teh bisa ka surga. Onta kudu pede onta ge nu teu ngaji ka surga. Komo urang anu sok salat, anu sok ibadahnya pasti ka surga nya kudu pede pan. Asal kuat iman iman kacanak nepikeun ka maot itu pasti ka surga nah. Bisi teu percaya mun bohong ke tagih di akhirat. Ustad geuning abi ka neraka sakedeung na neraka make ka surga orang Islam. Sabaraha sakedeung paling 1 miliar tahun berarti. Namun orang seueur dosa gitu. Lamun hayang abus ka surga nya ulah gaduh dosa. Onta Nabi Soleh wae ka surga, anjing kitmir wae ka surga, pan anjing anu ngiring ka Ashabul Kahfi. Kusabab cinta ka solihin, kan Ashabul Kahfi teh solihin. Nepikeun ka pincang eta kitmir naon ngajaga. Lamun aya nu rek ngaroga hala si anjing berubu bebeja, aya anu nyumput bebejan ku anjing pan. Ieu nu soleh maot si anjing belum maot kitmir dikasurgakeun ku Gusti Allah eta anjing. Matak anjing kitmir mah hiji-hijina anjing anu teu najis. Tak ulah galak-galak teuing ka anjing si anjing we kitmir. Tak budak aya unyang anjing kitmir eta mah kitu. Teu kudu dicarek. Oh anjing halus anjing kitmir ka surga. Teras kangjeng Nabi Ayub anu terkenal gaduh panyawat salami 18 tahun. Gaduh istri 4 tilu memabur. Nu hiji we Siti Rohmah anu satia. Teras kangjeng Nabi Harun mah rakana Nabi Musa. Ieu mah sareng dakwahna duaan. Duanana rasul. Ngan anu janten leaderna rayi Nabi Musa. Teras kangjeng Nabi Su'aib. Nabi Su'aib mah mertuana Nabi Musa. Nabi Su'aib orang Madyan gaduh istri jenenganna Siti Sapuro ditikah ku Nabi Musa. Jadi Nabi Musa ka Nabi Su'aib teh mertua. Terus Nabi Daud, nah ieu Nabi Daud mah anu sakti teh anu beusi teh siga adonan roti diemplek-emplek. Nabi Daud mah ngadamel senjata perang teh geus teu ku mesin. Beusi emplek-emplek we jadi pedang. Beusi emplek-emplek jadi tumak. Nabi Daud nu ngelehkeun raja saha Jalut anu badag nu raksasa. Nabi Daud keur Yosua 7 tahun. Batu cebrot cungkel raja. Jagoan Nabi Daud mah lawan. Mata gaduh putra Nabi Sulaiman jago. Aya teureuk kan. Teras kangjeng Nabi Hud
Kangjeng Nabi Hud mah anu umatna memang ngabangkang nepikeun ka dilaknat ku Allahna luar biasa. Teras Nabi Uzair mah ieu teh periode antawis ti Nabi naon caket ka Nabi Isa alaihissalam. Sateu acan Nabi Isa lungsur aya Nabi Uzair. Anu hiji-hijina jalmi anu paham kana kitab Taurat teh sabada ribuan tahun teh aya Nabi Musa. Nabi Uzair wungkul. Matak cek Yahudi Uzair ibnullah. Nabi Uzair mah anak Allah sabab Taurat paham gitu. Dina waktu eta geus teh anu paham kana Taurat. Tapi aya hiji jalmi jenengan Uzair paham kana Taurat, matak dianggap anak Allah. Cek Yahudi Uzair ibnullah. Teras Kangjeng Nabi Yusuf anu terkenal karena kasepna. Matak urang lamun 4 bulanan doana Nabi Yusuf manehna geus teu pati kalaku panjang teuing. Geus surat Luqman aya Luqmanul Hakim pan kulit hitam, matak urang teh hararideung. Nah, sok diurang mun 4 bulanan surat naon sok dibaca. Surat Luqman. Jadi kasuka naon ka Luqman mah nyandak solehna, ulah nyandak kasepna. Da kulit hitam. Rek Yusuf panjang teuing, ari budak hayang kasepnya hese. Matak dibaca Luqman deui, budak cenah keheng deui da surat Luqman atuh bae sing soleh we gitu. Daripada kasep siga Nabi Yusuf kalakuan Firaun. Tak sok dibaca teh surat Luqman. Matak anu apik mah sok dibaca teh 3. Surat Maryam, surat Yusuf, surat Luqman. Lamun awewe geulis siga Siti Maryam, soleh siga Luqman. Lamun lalaki kasep siga Nabi Yusuf, soleh siga Luqman. Urang pan hoream lila. Surat Maryam teu wau. Surat Yusuf kokoreh kurana ge acara beres kakara kapanggih. Halaman nating di mana? Nu apa surat Luqman ya surat Luqman. Bijil budak nya kumaha cetakan. Hideung budak teh padahal cenah ngajikeun Quran 4 bulan surat taun surat Luqman cenah heukeun bae gitu. Hideung nama ngan solehna pan utama mah. Ta Nabi Yusuf mah kasep. Tapi meskipun terkenal kasep dina carita, tetep anu pangkasep mah Kangjeng Nabi. Matak Allah ngadamel ka kasepan teh 2 buleud. Sabuleud mah tamplok ka Kangjeng Nabi. Nu sabuleud deui satengah ka Kangjeng Nabi Yusuf, satengah cek sapalih mah ka Nabi ka Sayyidina Ali, cek sapalih mah ka Dahiyatul Kalabi saparapat. Jadi saparapat dibagi 2, Sayyidina Ali sareng Dahiyatul Kalabi. Saparapat deui salam dunia. Sigana ku Primus ge beak sawareh tah. Can artis anu urang kabagian nu ka henteu gitu. Nya saparapat dibagi salam dunia gitu. Cokot ku Anjasmara saeutik, cokot ku Adam Jordan saeutik. Mata kasep Kangjeng Nabi mah teu tiasa katinggal gitu. Saking ku sempurna. Ai Nabi Yusuf mah katinggal kasepna. Da sabab setengah model urang lampu anu 100 watt jeung lampu anu 50 watt. Nu 100 watt mah bisa katinggali sabab serab. Model naon cahaya matahari leuwih caang tibatan bulan. Matak matahari mah moal bisa katinggali da serab kecuali make alat gitu. Ari bulan mah kan dohir. Ta Nabi Yusuf teh kitu ibaratna. Jadi dohir katingali. Jadi watt kakasepanana disahandapeun Kangjeng Rasul. Jadi Kangjeng Rasul nu puncak. Anta samsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Ngan pedah Kanjeng Rasul mah teu ikut lomba dina kasep. Gitu, teu ngiring lomba. Nabi Yusuf mah ngiring lomba matak pangmeunangna dina carita. Padahal da nya geus moal anu ngelehkeun matak teu ngiring lomba Kanjeng Rasul. Teras Kangjeng Nabi Lut. Nabi Lut mah anu di daerah Irak, anu naon umatna teh nu resep sodomi teh gini. Lalaki resep ka lalaki, awewe resep ka awewe. Nah eta kaum Nabi Lut matak disiksa ku Allah luar biasa. Anu saterasna Nabi Ilyas.
Ta cek sapalih mah Nabi Ilyas Nabi Dzulkifli teh eta takene matak cek ulama anu nyebatkeun wajib terang Rasul 2 genep teh Ilyas sareng Dzulkifli teh benten jalmi. Jadi 2 nami benten jalmi. Nabi Ilyas aya, Nabi Ilyas Nabi Dzulkifli aya. Cek ulama anu nyebatkeun 25 teh Nabi Ilyas Nabi Dzulkifli teh eta keneh. Eta kan matak awit tahada atawa hiji Nabi Ilyas Nabi Dzulkifli teh hiji jalmi. Tata adadul labdi itihadul makna. Ari namina mah 2 ngan jalmina hiji. Pan urang ge sok kitu nya. Kanu ieu ngenalkeun anu saha, kanu ieu saha. Da eta keneh. Teras Kangjeng Nabi Yahya. Ta Kangjeng Nabi Yahya mah sakurun sareng Nabi Isa. Sajaman gitu. Nabi Isa resep gaul jeung nu saleh model hawariin. Kang Nabi Yahya mah jeung anu baradenggong gitu. Mantap ketika di debat ku Nabi Isa muncul mah Nabi Yahya pan anjeun teh nabi. Nah cenah ruang riung jeung kitu justru pan tugas nabi cenah menerkeun nu ruksak. Manya tukang servis ngagugulung TV bener. Pasti ngagugulung TV anu ruksak supaya bener. Jadi tugas Nabi Yahya mah jadi tukang servis. Nyervis jalmi anu teu iman supaya jadi iman. Tak kemudian ustad orang yang balager saperna tepati naon tepati bergengsi gitu. Mun ustad jeung nu marabok jago eta mah. Jadi urang mah ustad yang marabok teh jadi malah tabu. Ustad justru kan tugas ustad mah justru nyerepis. Ari ustad bau jeung ustad deui mah tuh tah aneh. Justru ustad mah kudu gaul teh jeung anu balalangor gitu. Sabab memang tugasna nyerepis. Pan urang ge mangge tukang servis teh lamun aya nu ruksak. Teras Kangjeng Nabi Sulaiman, tah ieu anu janten raja saalam dunia teh. Ieu teh putrana Kangjeng Nabi Daud alaihi salam. Rahasia janten rajana naon aya dina khotam, dina alina. Sabab dina Quran dijelaskeun ketika Nabi Sulaiman ical alina eureun jadi rajana. Si alina dipakai ku Iprit menjadi raja. Mun ayeuna aya ali Nabi Sulaiman gitu. Jadi raja. Gitu. Atak paribasa di urang aya batu Sulaiman. Ting Sulaiman mana eta mah? Ieu cenah batu Sulaiman gitu. Si horeng Sulaiman tukang cuanki meureun ngajual batu. Kuning cenah urang anger we kieu cenah kitu. Jadi khotam Nabi Sulaiman mah jadi ciri kerajaan anjeunna. Moal anu wani ngaganggu satungtung Nabi Sulaiman nganggo eta ali bakal tetep dina janten rajana. Mata hiji waktos Kangjeng Nabi Sulaiman kahampangan si alina disimpen di luar jamban dina meja, didodok ku si Iprit, dicokot dipake. Jadi Iprit menjadi raja, Nabi Sulaiman terjadi raja. Memang sunatul anbiya da nganggo khotamanya sunat para nabi di ali mah. Ngan lamun dina keur salat mun urang jadi makmum saena dina kenca. Mun jadi imam dina katuhu nganggona itu. Sunatna kitu. Lamun sunat Kangjeng Nabi mah dina cingir. Bari dibalikeun. Jeung watangna teh perak gitu. Bari dibalikeun aya stempel pan. Muhammadur Rasulullah lamun ngirim surat eta stempelna Ali plok. Urang ge sunat matak anu sok nganggo Ali niatan ngalaksanakeun pasunatan we. Supaya janten ganjaran gitu. Ulah gagayaan wungkul kudu aya nilai plus itu di Ali teh. Niat kan ngadamel sunat di Ali gitu. Teras Kangjeng Nabi Isa nya Nabi Isa memang jadi fitnah dina hartos umatna mitnah ka Nabi Isa majarkeun Isa ibnullah. Nabi Isa teh budak Allah sebab lahir tanpa aya bapa. Padahal lamun rek ngitung-ngitung aneh keneh Nabi Adam teu indung teu bapa. Kunaon Nabi Adam dianggap pangeran gitu.
Nabi Isa mah teu aya bapa tapi aya keneh ibu Siti Maryam. Nya lamun pedah Nabi Isa mah cenah aneh proses aya ka alam dunia tanpa aya bapa gitu. Pan ari adat mah mun hayang aya keturunan pan kudu tina dua indung jeung bapa. Itu negara bijil budak. Diurang ge loba Siti Maryam teh. Aranakan areueuh bapaan. Siti Maryam. Padahal lamun rek ngitung-ngitung aneh jadi syarat pangeran mah Nabi Adam mah leuwih aneh. Tanpa ayana proses bapa. Komo Siti Hawa. Siti Hawa mah aya bapa. Siti Hawa kan tina Nabi Adam. Tina igana Nabi Adam gitu. Didamel janten Siti Hawa. Jadi Siti Hawa mah tanpa ibu aya bapa. Siti Maryam mah tanpa bapa aya ibu. Nabi Adam leuwih aneh mah tanpa ibu tanpa bapa tapi aya Allah ngarasakeun. Mata umat Nasrani jadi fitnah gede gitu. Mata ketika ketika Kangjeng Nabi nyebatkeun abduhu wa rasuluh tah itu memang salamet. Jadi orang Islam mah sakumaha mahabbah ka rasul geus moal bisa wani mangerankeun gitu. Sabab geus aya sifatan abduhu wa rasuluh bahwa Kangjeng Nabi teh abdina Allah, rasulna Allah. Nya sakumaha urang cinta na ka Kanjeng Rasul moal wani ngapangeran. Mata pangkat abduh teh pangkat anu paling sae keur Kangjeng Nabi supaya teu jadi fitnah ka umat gitu. Siga baheula umat Kangjeng Nabi Isa. Kusabab teu disipatan abduhu mataknya umat Nabi Isa seueur anu nganggap Nabi Isa teh ibnullah teu Abdullah. Terakhir nyata panutan urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah mah naon panutup sadaya nabi. Moal aya deui rasul sabada Kangjeng Nabi diutus. Ta cek sapali Nabi Ilyas cek tadi Nabi Zulkifli teh cek sapali mah Nabi Yusa. Nabi Yusa teh Nabi Zulkifli teh cek sapali mah Nabi Zakaria teh Nabi Zulkifli teh cek sapali mah Nabi Hizkil. Ieu mah Nabi Hizkil mah nabiun min Bani Israil. Min ali Fir'aun. Nabi anu ku Allah dilungsurkeun ti keluarga Fir'aun coba. Iya ti keluarga Fir'aun, sakitu bedegongna Fir'aun, turunan Fir'aun. Aya anu jadi nabi. Matak teu kudu aneh. Bapa nama tukang anu budakna jadi ajengan gitu. Ari uhur nama ajengan budakna jadi bajingan. Nabi Nuh tah mah. Nabi Nuhna rasul tapi budakna Kanaan kufur ban. Jadi memang teu aneh, teu kudu aneh. Lamun ti turunan kufur bijil jalmi anu kuat iman. Ti turunan kuat iman bijil jalmi anu kufur teu kudu aneh. Memang sunatullahna gitu. Ta Nabi Hijil teh nabiun min ali Fir'aun. Hiji nabi anu dilungsurkeun wa teh ti keluarga Firaun nya turunan Firaun. Bibit-bibit mah Firaun gitu Nabi Hijil. Da Firaun teh Nabi Adam keneh kaluhurna mah. Ngan teuing ti Qabil, teuing ti saha Firaun. Ta Nabi Hijil teh gaduh ibu geus sepuh pisan. Nya tos sepuh ngan ieu ibu Nabi Hijil teh memang iman gitu. Nya ge aya di lingkungan Firaun, tapi iman dugikeun ka anjeunna teh geus lami rumah tanggi teu gaduh wae putra ngadua ka Allah. Pasaalat Allah al-walad. Gusti abdi hoyong gaduh putra. Padahal geus cek medis geus teu mungkin kan geus kolot gitu. Tapi Allah ngarasakeun pawahabalah dipaparin putra. Ulah geus sepuh. Kangjeng Nabi Zakaria we atuh. Bojona 80 tahun orokan. Itu kudu aneh. Jadi sagala oge lamun Allah ngarasakeun mah moal hese. Ta Nabi Hijil teh ibuna teh geus sepuh pisan. Ba'da kibariha. Jadi kibar teh kolot teh kolot pisan lah. Mun ayeuna mah meureun 80 tahun kaluhur gitu. Boro-boro boga budak, meureun jima oge geus eueuh sumanget gitu. Tapi dan nyuhunkeun ka Allah, pasaalat Allah al-walad hoyong gaduh putra anu soleh. Dipaparina Nabi Hizkil. Jadi munggu Allah mah memang teu aya anu mustahil.
idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Urang teh padahal penghasilan teu boga tapi hayang anunya ngadoa ka Allah nya mun Allah ngarsakeun bakal gitu. Bakal. Yang penting memang tarikeun ngadoa we. Da sabab ad-du'a mukhul ibadah. Bahkan cek ulama tasawuf hadean mana doa jeung ikhtiar. Jelas hadean doa tuh. Matak aya paribasa hasil tina ikhtiar mah 1%. Mun tina doa 88%. Tapi kadang-kadang ieu 88% bisa kaganggu ku 1%. Matak kudu dihijikeun disebut we era et labora teh ya. Naon berdoa sambil usaha teh eta nu bakal 100% mah. Ngadoa satakar kabek da kahalangan kudu 1% teh Allah teu ngarasakeun ya terjadi. Ikhtiar satakar kabek keur memang efekna saeutik ikhtiar mah 1% gitu. Anu paling gede mah doa gitu. Tah ieu oge dina ikhtiar mah dina syariat geus teu masuk akal. Ibuna Nabi Hijril gaduh putra. Kahiji memang geus menopause mencekan mah geus teu head geus moal aya. Rahim geus garing termasuk boyo carogena nya geus sepuh geus teu mungkin lah tapi pasaalat ku doa ngadoa ka Allah pawahaba dipaparinan ka Allah tak doa mah disebutake mukhul ibadah pangkuatna kegiatan urang anu ngepek kana nepi ka hoyong ku urang tapi nya meskipun 88% ulah dikagukan ku 1%. Udah geuning 1% oge. Ikhtiarna. Tak 80 ditambah 88 tambah hiji jadi we pol 100%. Matak jarang meleset. Anu ikhtiar jeung doa mah jarang meleset hasilna. Ikhtiar wungkul sok meleset. Doa wungkulnya sok meleset gitu. Ta anu tara meleset mah doa jeung ikhtiar dikolaborasikeun ieu. Seperti anu terjadi ka ibuna si Kangjeng Nabi Hizqil alaihi salam. Qaulu Suhaimi wa qala sahibu badil khuluq wallahu a'lam.